Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu datang pas butuhna we. Goblok, kamu mah goblok. Goblok. Cek urang mah jelema goblok teh anu ngaku lalaki tapi tara Jumatan. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu hayang asup surga tapi pagaweana maksiat bae. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta keur jag waringkas poho ka Gusti Allah, pas dibere gering, "Ya Allah, sembuhkan hambamu ini ya Allah, ya Allah, hamba mohon ya Allah." Kami banget sia. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema jomblo ngakuna geus boga kabogoh. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu aku-aku boga kabogoh tapi manehna jomblo. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh anu ngomong, "Jangan tinggalin aku ya," tapi akhirna manehna anu ninggalkeun. Goblok. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu cita-citana hayang beunghar tapi pagaweanna molor. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta ngechat ayeuna dibalesna minggu hareup. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu beuki madang tapi angger keneh begang. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta nu ngomong, "Aku gak bisa hidup tanpa kamu." Eh, nyatana ayeuna masih keneh hirup keur bagja jeung nu lain. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta anu ngakuna Islam tapi salat mah tara. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta memasang sen ka kanan gerakna ka kiri. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta janjianna jam 7 isuk, ai datangna jam 7 peuting. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta nu boga hulu botak tapi nyisiran. Nyisiran naon? Kulit hulu. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu hayang pinter tapi di sekolahna madol bae mikir. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta cenah mah boga paneker tapi teu boga udud. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta aning hayang boga kabogoh geulis tapi beungeut sorangan siga kadal Arab. Eh, dasar aing. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu hayang video call tapi pas video call nu katempona tarangna bae. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu hayang dihargaan tapi embung hargaan balik. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu geus puguh teu dibere kapastian tapi masih keneh berharap. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu geus puguh dinyenyeri tapi masih keneh bertahan. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu pas diajak ulin tempalna teu boga duit, eh kalahan ulin jeung kabogohna, anjing. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu molorna kebluk bari jeung sok tara make alarm.